dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Para sepuh, para ibu, miwah para bapak jamaah pangaosan anu urang sedayana sami-sami pada dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge anu sami-sami urang sedayana pada miharep ridho kawan maghfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sedayana muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala ku ngalangkungan takdir irodah sareng inayah mantena dina waktos ayeuna urang tiasa patepung lawung deui paamprok nyonghok sarta patepang wajah nyambungkeun silaturahim ngalap sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge ngalaksanakeun tugas kewajiban urang sedayana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ku ngalangkungan tolab ilmu anu ku urang sadayana ditikreuh dikeureuh sok sanaos bari kaayaan cuaca alhamdulillahnya Allah ngalungsurkeun hujan. Mudah-mudahan kulungsurna hujan janten rahmat kang urang sadayana kalawan sanes laknat kang urang sadayana. Oge para sepuh sadayana, para ibu, para bapak anu masih setia ngaos nikreuh ngeureuyeuh di Masjid Istiqomah. Sehat walafiat sadayana alhamdulillah. Para sepuh, para ibu, miwah para bapak jamaah pangaosan anu sami-sami pada miharep ridho kawan maghfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Sesuai sareng perkembangan kemajuan teknologi, pergeseran nilai budaya, pergeseran ekonomi, serta pergeseran nilai akhlak anu dikhawatirkeun ku urang sadayana musibah bencana akhlak. Teu khawatir upami tos terjadi musibah agama, bencana akhlak, maka anu dikhawatirkeun ku urang sadayana teh bencana akidah. Para sepuh, para ibu, miwah para bapak jamaah pangaosan rahimakumullah. Dina hadis anu diriwayatkeun ke Ibnu Majah ti Jabir bin Abdillah. An Jabir bin Abdillah katampi ti Jabir bin Abdillah qala anjeunna nyaurkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh salam anjeunna ngadawuh anu ngagunakeun kalimat panggero anu anjeunna dibimbing ku wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Ya ayuhan nas, ye sakumna jalmi-jalmi. Ibu ari urang jalmi sanes, Pak urang jalmi sanes. Jalmi nya. Ku panggero ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku ngagunakeun kalimat ya ayuhan nas. Mungkin wae kahiji jalmi anu digero teh ku eta panggero teh ku lantaran jalmi teh genah betah dina salah, genah betah cicing dina kamaksiatan,
ku panggero tersebut sanes atoh tapi naon bakal malik ngewa kanu ngagerona ngewa kanu nerangkeunana ijid ceceb kana katerangan anu didugikeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon margina sabab teu iman. Nu kadua mungkin wae ku panggero ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh golongan anu kadua ieu mah atoh henteu teu atoh henteu anu tadi mah amek ketulahnya ieu mah atoh henteu teu atoh henteu naon margina iman keur dihanap iman nuju lemah upami digambarkeun mah sapertos kayan kapungkur tahun 70-an anu kaalaman ku urang sadayana kapungkur pan ngapalkeun teh ku damar cempornya ku damar tempelnya leres beunnya siga damar nu teu aya minyakan ieu mah moal aya da ieu teh serba listrik pan nya kapungkur mah tahun 70-an simkuring ngalaman ngapalkeun teh ku damar tempel damar cempor rengse teh ngapalkeun ieu tah dina liang pangamung teh nya harideung tah golongan nu kadua ieu mah atoh henteu teh atoh henteu digambarkeun sapertos damar anu saepeun minyak singsimna mah sumbuna mah aya ngan minyak saat jadi kalicas upami ayeuna mah digambarkeun sapertos baterai HP-nya anu tos kedah dicas pan nya baterai anu tos lemah dicas baranya gitu. Tempo teh nguping panggeuing nguping panggero ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngarenyag golongan nu katilu mah digero ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas golongan nu katilu jalma anu iman jalma anu takwa kacida pisan bingahna hirup nuju dina kaayaan sumanget ibadah ngarawaskeun genah betahna ngalaksanakeun aturan ti Allah ibadah ka Allah nuju meujeuhna haus ku ilmu digero ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh atoh sapertos urang ayeuna alhamdulillah sok sanaos bari kaayaan hujan ngariung we di masjid tolab ilmu atoh digero teh tanya kitu deui atohna jalma-jalma anu iman mah digero ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh bilih aya ibadah anu teu merenah bilih aya masalah-masalah nu katukang-tukang kasalahan anu can menta pangampura jeung papada manusia nu can menta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala digero ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas ye sakumna manusia ye jalma-jalma tubu ilallah qabla an tamutu sok aranjeun geura buru-buru tobat ka Allah Subhanahu wa taala qabla an tamutu samemeh aranjeun maut. Pintu tobat dibuka lebar-lebar ku Allah Subhanahu wa taala. Kasempetan pikeun tobat ku Allah dipaparinkeun sabaraha kali? Patarosan ari kasempetan pikeun tobat ku Allah dipaparinkeunna sabaraha kali? Sabaraha kali, Bu? Ya bapak-bapak ya.
Kasempatan tobat mah ku Allah dipaparirkeun mung sakali. Nalika hirup. Upami tos maot mah teu aya kasempatan pikeun tobat. Tos maot mah kantun nampi balesan amal. Amal sae, amal awonnya. Tah kantun nampi balesan. Tidak ada kata terlambat pikeun jalmi-jalmi tobat ke Allah. Mun tidak ada kata terlambat pikeun jalmi-jalmi tobat ke Allah Subhanahu wa taala, salami hayat masih dikandung badan. Kacida pisan bagjana jalmi anu guragiru anu gagancangan tobat. Jalmi nu guragiru gagancangan tobat eta teh sae. Umar Ibnul Khattab di kalangan para sahabat teh kapan tobatna teh kapungkur tos sarepuk nya. Contoh Umar Ibnul Khattab Bu saha ari Umar
teras midamel amal soleh, midamel kasayat. Tah Umar Ibnul Khattab tobat ke Allah Subhanahu wa taala ku taubatan nasuha. Nu mawi Umar Ibnul Khattab lebat Islam. Hate ngarakasa kaduhung moarek balik deui milampah kagorengan, milampah kasalahan, midamel dosa. Jadi babalik pikir tobat teh. Ibnu Abbas nguningakeun yen tobatan nasuha teh tobat anu ikhlas. Tah numawi tidak ada kata terlambat kanggo urang sadayana, kanggo jalmi-jalmi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pikeun tobat ka Allah Subhanahu wa taala, pintu tobat ku Allah dibuka lebar-lebar. Ya ayuhan nas tubu ilallah qabla an tamutu. Sok aranjeun heh manusia, jalmi geura tarobat ka Allah sameme datangna maut, sameme aranjeun maut. Kabayang ku urang upami urang teu gancang tobat atanapi jalmi-jalmi teu gancang-gancang tobat. Maut aya dina syirik ka Allah. Maut aya dina kakupuran, maut aya dina kajahiliahan modern. Maut aya dina kamaksiatan. Upami urang sadayana lahir ka alam dunya dina kayan fitrah wa mata alal fitrah. Maka maut oge kedah aya dina kayan sumrah diri. Dina Quran surat Ali Imran nya Allah ngadawuh a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ieu ngandung hartos jalmi-jalmi teh umat Rasul teh ulah maot dina kaayaan keur kupur. Ulah maut dina kaayaan syirik, ulah maut dina kaayaan kakupuran. Tapi maut kedah aya dina kaayaan sumrah diri ae al-Islam. Maut kudu aya dina kaislaman, sumrah diri ka Allah Subhanahu wa taala. Ye, Rasul dininyakeun, ya ayuhan nas, tubu ilallah qabla an tamutu. Engkewe tobat mah geus kolot. Ayeuna mah ngora keneh. Kumaha upami umur teu dugi ka kolot? Nya. Mun kumaha upami umur teu dugi ka kolot? Masih keneh genah betah dina salah, genah betah dina midamel kamaksiatan, kadorakaan. Genah betah midamel dosa. Rasa maneh masih keneh jag-jag, rasa maneh masih keneh kuat ku tanaga teu acan tobat ka Allah. Kumaha lamun umur teu nempi ka kolot. Engkewe ibadah mah geus kolot. Mohon kumaha upami umur teu dugi ka kolot. Urang sering ngabandungan, urang sering ningal, urang sering nguping. Seueur jalmi-jalmi anu ngantunkeun alam dunya anu maot dina kayan umurna ngarora keneh can ibadah. Nya. Can ibadah ka Allah malah seueur jalmi-jalmi nu marangot ngarora keneh. Bari dina kayan can ibadah ka Allah, can taubat ka Allah. Upami teh mah umur nepi ka kolot, kumaha upami hidayah taufik teu lungsur ti Allah kata jalmi. Seperti ka Fir'aun, ka Qarun, ka Namrud, ka Abu Jahal, ka Abu Lahab. Maranehna beuki kolot teh beuki
tebih ka Allah, ngamusuh ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cecep benci kana ajaran Islam, cecep benci ijid kana syariat Islam. Beki kolote Abu Jahal, Abu Lahab, Namrud, Fir'aun, Korun, beki tebih sareng Allah. Maranehna umurna panjang, tapi goreng akidahna, goreng ibadahna, goreng akhlakna. Maisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantola umruhu. Jadi khairun nas pangsaya-sayana jalmi teh mantola umruhu. Singsa jalmi anu panjang umurna wa khairu a'maluku. Saya amalna. Saya ibadahna. Saya akhlakna. Wasarun nas jeung ari nu pang awon-awonna nu pang goreng-gorengna jalmi teh mantola umruhu wasaru amaluhu. Umurna mah panjang ngan goreng amalna. Goreng akidahna, goreng ibadahna, goreng akhlakna. Cindekna ya ayuhan nas tubu ilallah qabla antamutu. Yeuh jalma-jalma sok aranjeun buru-buru geura tobat ka Allah samemeh aranjeun maot ninggalkeun padamelan anu salah boh salah dina ibadah anu teu merenah sareng sunnah ieu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaah ka umatna miwarang buru-buru tobat balik kana ajaran Al-Qur'an jeung As-Sunnah. Para sepuh, para ibu, para bapak jamaah pangosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jalmi upami tos maot mah moal tiasa tobat. Tadi disebatkeun didugikeun kalawan digambarkeun. Jalmi teh anu maot teh aya lantaran teu damang heulanya, lantaran teh teu damang cukang lantaranna teh. Aya jalmi nu jag-jag jol maot we. Bari can ibadah ka Allah. Bari umur ngora keneh. Bari can tobat ka Allah. Bisa kumahaeun teuing. Oceak dengekna engke dina neraka. Eta poin anu kahiji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas tubu ilallah qabla antamutu. Nu kaduana wabadiru bil amali sholihat qabla antas gilu. Wabadiru bil amali sholihat sok aranjeun kudu gagancangan kudu buru-buru pikeun midamel amal soleh qabla antas gilu samemeh datangna ka aranjeun teh kariweuhan samemeh datang ka aranjeun kasibukan karipuhan meungpeung nyase meungpeung rineh sok aranjeun buru-buru wabadiru bil amali sholihat midamel amal soleh. Upami urang bade midamel kasayan bade midamel amal soleh dina waktu isuk-isuk ulah rek ngantosan datangna waktu sore. Naon margina? Kahiji bisi ajal kaburu datang. Sabalikna
lamun urang bade ngamidamel kahadean, bade midamel amal soleh dina waktu sore ulah rek ngantosan datangna waktu isuk bisi umur teu nepi ka poe isuk. Ibu-ibu sareng bapak-bapak kantos salat rusuk, kantos salat rusuk. Seringnya urang mah salat rusuk. Patarosanana kumaha karaosna nalika urang salat rusuk. Nya nalika urang salat rusuk, kumaha karaosna ku urang? Bujeng-bujeng urusan ibadah. Bapak sareng ibu kantos tuang rusuk. Tuang teh bari rusuk kieu nya. Kumaha karaosna tuang rusuk? Tuang rusuk kumaha tah karaosna? Sok ngobrol gini nya urangnya, ya tuang bari rusuk asa asup asa henteu. Nu karaos mah kirang nyamannya, kirang menikmati naon anu dituang ku urang. Asa wareg asa henteu teh da tuangna rusuk. Osok rusuk angkat nyaos. Osok rusuk upami kengeng bantuan BLT mapah. Kengeng BLT mah bantuan BLT mah mapah teh pan ngagedi gerusuk. Ka tempat pangaosan osok rusuk ngagedi mapah. Lantaran hoyong di non teh calik pangpayuna osok sae nya. Nu karaos ku urang sadayana upami salat nuju rusuk kurang ngaraoskeun nikmatna salat. Nya, leres teu? Ngaos Qur'an, ngaos surat gancang. Da rusuh teh ruku tiba nya. Teras sujud tiba antel. Sabna salat rusuk. Kirangna ngaraoskeun tumaninahna salat. Leresnya? Karaos pan kirang karaos tumaninahna salat teh. Mari naon salat rusuk. Saur malaikat teh, ye cenah eta. Jalma nu hayang surga Allah salat tapi karusuh kitu. Nu mawi perhatoskeun idektikalna salat. Perhatoskeun bacaan salat. Perhatoskeun datangna waktu salat. Sehingga urang sadayana tiasa ngaraoskeun nikmatna dina kaayaan ruku. Nikmatna nalika cengkat dina ruku teh kedah nikmat. Kedah ngaraoskeun nikmatna dina waktu sujud. Sareng kedah ngaraoskeun nikmatna nalika calik di antara dua sujud. Tanmoi ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa badiru bil amali sholihat. Sok aranjeun geura gagancangan, geura gura-giru, geura buru-buru midamel amal soleh qobla antas gilu. Sameme datangna ka aranjeun kasibukan. Kariweuhan, karipuhan. Kapan anu sibuk mah nya? Nya nalika urang nuju sibuk pan salat teh rusuh, kartos teh. Sibuk barang damel, sibuk ku urusan jeung uruskeunun, salat jadi rusuh. Nepikeun ka teh tiasa ngaroskeun nikmatna ruku, nikmatna sujud, nikmatna calik di antara dua sujud. Sabab naon? Salat rusuh. Sabab naon? Riweuh nya pidameleun. Nu mawi meungpeung nyase.
tumanina sok aranjeun geura buru-buru midamel amal soleh. Nu kaduana ku Rasul diparentahkeun wa badiru bil amali sholihat teh bisi ajal kaburu datang. Nya bisi kaburu maut gitu. Nu mawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna maparinan pelajaran ka urang sadayana selaku umatna oge ka sadayana umatna. Kahiji anu ulah diengkekeun teh di mana salah saurang di antara keluarga aranjeun maut kedah enggal di pula sara. Enggal we di pula sara. Ke cenah ngantosan wargina ti mana? Ti Jakarta. Namanya mendarat cenah pesawat di Jakarta. Di antosan lami. Pas sumping tetehnya, sumping teh lain nyolatan, lain ngaduakeun kalkah nyegruk ke ceurik. Hanas di antosan ti isuk-isuk. Tah di mana salah saurang di antara aranjeun di kulawarga aya nu ngantunkeun gancang pula sara. Nu kadua di mana aranjeun boga budak awewe atanapi nyalah budak boga budak we nya tos aya jodona gancang tikahkeun supaya teu muncul fitnah. Nu katilu di mana aranjeun gaduh hutang tos aya keur mayarna gancang bayar. Nu kaopat di mana geus datang waktuna salat maka aranjeun gancang laksanakeun midamel salat ngadegeun salat. Bisi ku Rasul diuniakeun wa badiru bil amali sholihat qabla antas kilu. Bisi kaburu datang kariweuhan. Bisi kaburu datang kasibukan. Bisi ajal kaburu datang sok buru-buru midamel amal soleh. Seueur bunya anu disebat amal soleh teh seueur. Ari ngaos amal soleh sanes. Amal soleh. Ari salat amal soleh sanes. Amal soleh. Ibu hoyong lebet ka surga? Hoyong surga mana ibu lebet? Bapak-bapak hoyong ka surga mana? Urang nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala, urang kedah lebet teh nya dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala ka surga Firdaus. Ta urang teh cing janten penghuni surga Firdaus. Hoyong ibu di surga Firdaus? Bapak-bapak hoyong ke surga Firdaus? Syaratna kantun ngaos Quran surat Al-Mu'minun pangeusi surga Firdaus mah. Ku Allah diuningakeunnya, tinggal we Quran surat Al-Mu'minun eta teh syarat pangeusi surga Firdaus. Malih dina Quran surat Al-Kahfi dijelaskeun ku Allah. Surga Firdaus teh surga anu luhur. Ku Rasul diuningakeun sok aranjeun menta ka surga Firdaus. Jadi pangeusi surga Firdaus. Dugikeun ka dina Quran surat Al-Kahfi mah ku Allah diuningakeun. Jalmi-jalmi teu hoyong kaluar deui eta tina surga Firdaus. Jalmi anu di surga hoyong kaluar moal hoyong. Tapi jalmi anu dina neraka mah hoyong kaluarnya dina neraka. Jalmi anu di surga mah moal hoyongeun kaluar ti surga. Margi naon?
indah, nikmatnya, tempatna pinuh ku kabagjaan, tempat anu pinuh ku kanikmatan. Surga Firdaus. Syarat nu kahiji, alladzina hum fi sholatihim khoshi'un. Nya. Keur nempatan surga Firdaus teh. Urang osok khusyuk salat. Osok loba ngalamun. Nya. Tah kantun ngawas we syarat kapangesi surga Firdaus mah Quran surat Al-Mu'minun. Jalmi-jalmi anu khusyuk dina salat. Malih kahanapna ningannya waladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Eta salah sawios syarat kawajanten pangesi surga Firdaus. Sareng jalmi-jalmi anu kana amanat maranehna teh sareng kana janjina maranehna ra'un. Upami janji teu jalir, amanat teu hianat. Teu hianat kana amanat, teu jalir kana janji, jadi pangeusi surga Firdaus. Waladinahum ala sholawatihim yuhafidun. Jalmi-jalmi anu ngajaga ngaraksa salatna. Nu tadi ngajaga ngaraksa salatna teh nya. Bacaan salat, didaktikalna salat sareng waktuna salat dijaga diraksa. Surah Allah Subhanahu wa taala ulaika nya aranjeunna teh jalma-jalma anu dipiwaris, anu diwaris gitu. Surga Firdaus. Jadi yarisunal Firdaus hum fiha khalidun. Langgeng di surga teh. Ibu osok hilap dina salat. Bapak osok silap upami salat. Ieu teh 2 rakaat, 3 rakaat. Ya. Tos tahiyat awal, tos tahiyat akhir. Urang sering dina salat sok hilapnya. Upami hilap dina salat urang kedah kumaha? Sujud sahwi. Sujud sahwi teh kahiji biasa dilaksanakeun sateu acan salam, kaduana saparantos salam nya. Janten sateu acan salam sujud sahwi. Atanapi tos salam sujud sahwi. Patarosanana Bu, keun malah sujud sahwi ari sateu acan salam moal jadi permasalahan. Tapi iya sujud sahwi saatosna salam. Naha kedah salam deui atanapi entong. Urang teh salat hilap teras we sujud sahwi. Nya. Uyeuh mah urang teh salat sujud sahwi. Urang teh salat ya. Reng saya salat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuluy sujud sahwi. Taya janten pahan patarosan, urang kedah salam deui atanapi entong. Ulan? Sakali deui nya, urang teh yeuh hilap dina salat. Sujud sahwina sabada salam. Tos salam sujud sahwi.
Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Tuluy wa sujud sahwi. Patarosanana urang kedah salam deui atuh nepi entong. Uih kana pokok diawitanana salat teh ku takbir, diakhiri salat ku salam. Maka kasimpulanana pami urang sujud sahwi sabada salam kedah salam deui. Kartosnya janten kedah salam deui. Ibu teh nuju tasahud. Ibu nuju tasahud ye. Allahumma sholli ala Muhammad. Jol hitut we. Kumaha tah? Osok ibu gitu. Kantos ngalaman nya dina nalika nuju tasahud jol hitut. Kumaha tah salatna tah? Jadian deui, balikan deui, kartos teu? Nya. Wayahna we diulangi deui salatna. Gambaran kieu. Dina sasi Ramadan. Dina sasi saum, ibu-ibu teh saum. Adzan maghrib teh jam 5 langkung 40 menit. Pas setengah genep jam 5 langkung 30 menit atau napi setengah genep maghrib, ibu teh kasumpingan tamu head. Maka ibu kedah buka. Leres teh. Ari mayarna 10 menit sadinten. Nya. Ngagentosan ngodoan eta saum 10 menit, ya 10 menit teh kabuka ya. Jol head we ibu teh mayarna 10 menit atau tapi sadinten. Balikan deui we nya sadinten kitu tah gambaranna teh. Kartosnya. Rasul kantos hilap dina salat ieu teh pelajaran ka umatna ayana sujud sahwi teh. Tah urang sadayana diparentah ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seueurlah pada malan amal soleh mah. Amal soleh teh bade ku harta, bade ku tanaga nya, bade ku ilmu, bade ku emutan seueur. Ngan anu utami nama amal soleh teh anu luyu sareng di dawuh Allah Subhanahu wa taala oge luyu nya jeung hate urang bener cek syariat agama. Dasarna iman tur ikhlas. Jadi amal soleh. Nyontok ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanwi wabadiru bil amali sholihat qabla antas gilu. Upami urang nuju ripuh mahnya, nuju sibuk, nuju riweuh. Pan urang teh sok hese tetehnya pikeun midamel ka amal soleh teh. Contona salat anu tadi. Keriweuh mah pan urang salat teh rusuh. Tanwi meungpeung can datang kasibukan, meungpeung can datang kariweuhan, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok aranjeun gura buru-buru, gura giru midamel amal soleh. Nu katiluna wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum bi kasrati dikrikum wa kasrati shadaqati fisiri wal alaniyah. Nu katiluna sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasilul ladzi bainakum. Sok aranjeun geura nyambungkeun di antara diri-diri aranjeun wa baina rabbikum jeung Allah Subhanahu wa taala menjadi pangeran aranjeun.
Tah nu katilun mah ku Rasul diparentahkeun wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum. Sok aranjeun geura nyambungkeun diri aranjeun ka Allah Subhanahu wa taala nu jadi pangeran aranjeun. Allah pan holiknya, urang mah makhluk. Upami urang teh nyambungkeun sareng Allah Subhanahu wa taala, makhluk kaholikna digambarkeun sapertos kalakai nu murag dina tangkalna. Nya kalakai murag dina tangkalna. Lamun jalma geus teu daek menta ka Allah, jalma geus teu daek ngadua ka Allah, jalma geus teu daek ibadah ka Allah. Padahal sagala rupa kabutuh hirup ku Allah tos dicumponan, ku Allah tos disadiakeun. Jalmi hirup di alam dunya, kabutuh hirup jalmi ku Allah tos disayogikeun. Jalmi perlu pernapasannya, perlu oksigen, ku Allah dihiliwirkeun angin. Nu disebut udara. Bahan baku nabati hewani ku Allah tos disayogikeun tah keur kaperluan hirup jalma. Nu mawi urang peryogi syukur ka Allah Subhanahu wa taala, tapi dina Al-Qur'an qalila mataskurun saeutik cenah nu syukurna ge ka Allah. Nyambungkeun diri urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sebagai makhluk kaholikna ku cara bikasroti dikrikum lobakeun ku aranjeun dikir ka Allah. Lobakeun ku aranjeun teh inget ka Allah. Kahiji syukur ka Allah. Kadua kalimat dikir dina Al-Qur'an salat. Bilih benten sareng simkuring ya. Bapak-bapak sareng ibu-ibu ari salat wajib sadinten sawengi 24 jam sabaraha rakaat. Nah ngahulang bari dietang heula. Salat wajib sadinten sawengi 24 jam sabaraha rakaat. 17-nya 17 rakaat eta nu wajibna bikasrati sujud sok aranjeun lobakeun salat. Maksudna bikasrati sujud deh salat sunat. Ulah ditinggalkeun, ulah dikantunkeun salat rawatib nu mengiringi salat wajib. Pepeuriheun mah urang teh atuh syukurul wudu tara. Duha jarangnya, tahajud komo langka. Atuh eta we salat rawatib dah anu mengiringi salat wajib tong dikantunkeun. Bikasratis sujud seueurkeun ngalaksanakeun salat sunat. Tong dikantunkeun tah salat rawatib anu mengiringi salat wajib. Seueur salat wajib, seueur salat sunat. Da seueur keneh salat sunatnya. Nu wajib mah mung 17 rakaat sadinten sawengi. Nu sunat napapannya? Aya salat duha, salat rawatib, salat tahajud, syukrul wudu pannya. Tah bikasrati dikrikum. Dina Al-Qur'an kalimat dikir salat diantawisna. Sapertos dina Al-Qur'an surat Ali Imran. Alladzina yadkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Kitunya. Alladzina yadkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Kalimat dikir didinya salat. Upami salat titiasa bari ngadeg bari calik. Titiasa bari calik bari ngagoler kan gitu nya.
ajimahna mah parentah asalna mah salat teh bari ngadeg. Ngan upami teu tiasa ngadeg cali artosnya. Ngan upami tos sehat deui ulah calik keras kitu nya. Nya upami urang nuju teu damang ye teu tiasa teu kiat ngadeg lami calik we. Ngan upami sehat nya uih nya semula ngadeg deui salat. Para sepuh, para ibu, para bapak, jamaah pangaosan memuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Tah nyambungkeun diri urang sebagai makhluk ka Allah Subhanahu wa taala teh ku cara bikasroti dikriku. Nyeueurkeun dikir ka Allah Subhanahu wa taala. Nyeueurkeun ngalaksanakeun ibadah salat sunat. Seueurkeun urang sadayana syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Urang osok ngemut-ngemut kana maot. Sok aranjeun kudu loba inget kana maot. Teu Rasul nya. Sok aranjeun kudu loba inget kana maot. Lamun urang sering seueur ngemut-ngemut kana maot bakal kagugah mana. Kumaha lamun engke ulah engke kumaha tapi kumaha nya engke kumaha lamun urang maot teh teu mawa amal soleh ibadah teu ditarima tah urang kedah seueur emut kana maot. Urang kedah seueur emut kana maot. Dikrul lil maut ingetna kana maot teh mau idoh eta teh jadi nasihat. Janten nasihat pami urang emut kana maot. Seueur di kalangan umat Islam upami aya keluargana maot, tatanggana maot, boga rasa maot teh keur batur we. Teu boga rasa yen diri ge bakal maot. Mun batur dikubur boga rasa ngubur teh batur we, nu bakal dikubur teh urang mah moal dikubur ku batur kitu nya. Nu dikrul lil maut mau idoh. Emut kana maot teh eta teh mangrupikeun mau idoh nasihat. Tah bikasroti dikrikum. Aranjeun kudu nyambungkeun diri aranjeun jeung Allah Subhanahu wa taala ku seueurna dzikir. Sarta nu kaduana wa kasroti shadaqati. Fisiri wal alaniyah. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung aranjeun kudu ngalobakeun sedekah. Fisiri boh dina kaayaan rencepan. Wal alaniyah atawa secara terang-terangan. Ibadah teh aya nu nemrak, aya ibadah anu nyumput. Nya. Anu teu katingal ku batur. Contona naon? Ari ibadah salat Jumat nemrak nyumput. Nemraknya. Ibadah kurban nemrak nyumput. Kada ibadah kurban teh urang nyumput we ah. Bisi loba nu menta. Ibadah kurban mah ibadah nemrak. Teu meunang nyumput. Naon diantawisna contoh ibadah anu nyumput. Contoh hiji we. Sok naon Bu? Contoh ibadah anu nyumput. Urang pan sok tahajud. Salat tahajud mah boro-boro mah tatangga. Batur saimah wae cantang tu apaleun nya. Hartos teu? Nya teteh batur saimah.
Urang salat tahajud pan istri urang mah nya tibra we kulem nya teu apaleun. Ari urang deui sok kaleuweuhi mun tos tahajud deh ngariung ngobrol teu hayang heuai ge diheuai-heuai. Hayang aya nu nanya dihitung heuai geus beak 20 kali can aya nu nanya keneh. Pas teh anu ka 22 kalina ari ece kunaon ti tadi teh heuai wae henteu teu damang. Nah nempikeun ka atoh atuh. Ieu nu ditunggu-tunggu ti tadi teh. Sanes abdi mah heuai wae teh tunuh. Wengi tahajud gugah wengi teuing. Jadi diomong-omong ibadah teh nya. Tahajud deh diomong-omong. Urang midamel nyeueurkeun sedekah, boh secara nyumput atanapi secara terang-terang. Ibu sareng bapak ngadungakeun putra putri ibu bapak. Nu diduaakeunana mah cantang tu apaleun. Hartos teh. Nya. Atanapi putrana ngaduakeun nu janten ibu ramana. Ibu ramana mah nu diduakeun ku putrana cantang tu apaleun. Hartos teh. Ya bi kasrati sedekah. Sedekah mangga bade ku harta, bade ku tanaga, bade ku ilmu nya. Sedekah mah. Naon anu luyu dipidamel ku urang sadayana anu luyu sareng parentah Allah contoh ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyingkahkeun tulang, nyingkahkeun batu anu gede, nyingkahkeun beling di jalan eta teh kan sedekah. Numai pami ibu-ibu uih ngaos teh tungkul mapah teh milari batu nu gede atawa bisi aya beling di jalan pinahkeun sedekah teh. Bi kasrati sedekah lobakeun ku aranjeun sedekah bade ku harta bade ku tanaga bade ku ilmu sedekah mah ilmu anu mangpaat anu bakal nyalametkeun diri jeung umat. Sebab naon? Urang ngagaduhan tugas pikeun ngahirupkeun Islam lain rek ngilu hirup di dina Islam. Nya urang ngagaduhan tugas pikeun ngahirupkeun Islam, tapi di satu sisi loba jalma-jalma anu ngadon ngarilu hirup dina Islam. Urang ngagaduhan tugas pikeun ngahirupkeun masjid, ngamamurkeun masjid, tapi di satu sisi loba jalma anu hayang ngarilu hirup di masjid. Tah ku Rasul diuningakeun wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum bi kasrati shadaqati bi kasrati dikrikum wa kasrati shadaqati fi sirri wal alaniyah. Perhatikan budak yatim, perhatikan jalma miskin gitunya. Sok sedekahna kaluarga. Kanggo kaperjogian fi sabilillah. Nulungan budak yatim, nulungan jalmi-jalmi anu mariskin ku secara nemrah. Ngaluarkeun sedekah atanapi secara susulum hutan. Targetna ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turjaku Allah bakal maparinkeun rezeki ka aranjeun. Wa tunsaru Allah bakal nulungan ka aranjeun. Wa tujbaru jeung Allah bakal memeres amal-amal marana. Daya targetna teh. Ya ayuhannas tubu ilallah qabla antamutu wa badiru bil amali sholihat qabla antasgilu wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum
Bi kasrati dikrikum wa kasrati sodakoti bisiri wal alaniyah turjaku wa tunsoru wa tujbaru. Yuk targetna turjaku Allah bakal maparinkeun rezeki. Ulah hariwang harta moal ngurangan upami harta disodakohkeun. Nya. Tong hariwang jaminan ti Allah, jaminan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harta moal ngurangan upami harta disodakohkeun. Kadang ibadah mah teu kaharti ku akalnya. Mun kadang ibadah mah teu kaharti ku akal pan. Pami urang gaduh artos 1 juta diinpakeun disodakohkeun 100.000 ngirangan namihan. Sok, ngirangan namihan. Nah, sok, nya. Gaduh artos 1 juta direntenkeun namahan ngurangan. Allah nguningakeun yamhaqullahu riba wa yurbi shadaqah. Yamhaqullahu riba, Allah bakal numpurkeun riba. Wa yurbi shadaqah, Allah bakal nyuburkeun sedekah. Ku akal pikiran mah lamun urang gaduh artos 1 juta direntenkeun namahan. Nya. Tapi upami urang gaduh artos 1 juta disodakohkeun 100.000 nya. Ngurangan nya. Dina jumlah saur Allah mah disuburkeun tah. Tong hariwang Allah bakal ngagantina. Dina Quran surat Al-Baqarah kan dimisilkeun ku Allahnya. Sapertos hiji siki kan gitu. Dipelakeun tumbuh 7 rangeui, 7 tangkal 7 rangeui. Tina sarangeuna tumuwuh sikina 100. Tina sarangeuna teh nya. Ye wa yurbi shadaqah. Tong hariwang. Harta moal namahan, punten, harta moal ngurangan upami disodakoh. Para sepuh, para ibu, para bapak, jamaah pangosan anu muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sarta kacida pisan bagjana jalma-jalma anu tobat babalik pikir sarta ninggalkeun padamelan anu salah, padamelan dosa, teras midamel amal soleh, midamel kahadean. Ku Allah Subhanahu wa taala diuningakeun ila mantaba kajaba jalma-jalma anu tobat wa amana wa amila solihan wa amana wa amila amalan solihan. Tos tobat teh dasarna iman tur ikhlas. Tobatna teh ku tobatan nasuha. Iman ikhlas. Terus wa amila amalan solihan. Terus midamel amal soleh. Faulaika maka eta jalmi-jalmi teh aranjeunana yubadilullahu sayiatihim hasanatin. Allah bakal ngaganti. Allah bakal mupus sayiatihim dosa-dosa maranehna hasanatin digentosku kahadean. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Jadi kacida pisan bagjana jalma nu tobat. Nu babalik pikir ninggalkeun padamelan ibadah-ibadah anu teu merenah, nu pasolengkrah patojaiyah jeung contoh ti Rasul balik kana Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Ngantunkeun padamelan kamaksiatan, midamel ka solehan, midamel kahadean, ieu kacida pisan bagja. Jalmi anu tobat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngadawuh kulu bani Adam. Setiap turunan Adam nu disebat jalmi, nu disebat manusia khotoun. Pernah midamel dosa. Pernah midamel kesalahan. Wa khairu khotoina tawabun.
Tapi nupang saya jalmi nu midamel kasalahan mah jalmi anu tobat kan itu. Mui tubu ilallah qabla anta. Para sepuh, para ibu, para bapak jamaah pangosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, cekaplahnya hujan tos orotnya. Alhamdulillah nya orot hujan. Mudah-mudahan lah aya guna sareng manfaatna materi anu didugikeun ku simkuring ala kadarna. Tapi mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna ka urang sadayana. Sarta mudah-mudahan dina malam Rebo anu bakal sumping urang sehat wal afiat tiasa ngaos deui nya. Allahumma parinan panang tayungan ka urang sadayana, pertulungan, perlindungan, kasalamatan sareng kasehatan. Urang cing salamet hirup di dunya, salamet dugi ka akhiratnya. Sarta urang cing janten pangeusi surga Firdaus. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngaturkeun jazakumullah khairan ka sadayana para ihwatu iman anu di masjid, anu di luar masjid, oge ka tim Istiqomah Media jazakumullah khairan anu setia teras nayangkeun eta mudah-mudahan Istiqomah Media teras majeng kalawan barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge ka Bapak Ali Akbar nya jazakumullah khairan lah dukunganana ge aya wargi urang anu saiman, saagama, saakidah di Jamaah Ciburuy Al Ustad Ujang Wahyudin anjeunna nuju ke Damang. Ena lebet cabang Arjasari Jamaah Ciburuy. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin landongna kanggo anjeunna. Sarta mudah-mudahan Al Ustad Ujang Wahyudin cing didamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.